Patandang salajengna nomor 28. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panuhun kuring rekaan anu karsana. Panuhun kuring ka gunung nu ngalamuk tungtung ibun. Panuhun kuring katutuwuhan nu ngalamuk tungtung lembur. Sok sanaos teu rumaos ngagaduhan. Duka saha nu kagungan. Mun rebun dibakutak ku halimun. Mun siang endah kulenglang mentrangna. Mun sonten dirubung-rubung layung. Sok sanaos teu rumaos ngagaduhan. Duka saha nu kagungan nikmat. Panuhun nu lumungsur dugi ka siklukna panyaweran nu kahempikan palawengkar mugia teu kendat. Tujuh Sawal 1415. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.